Kunaon Mang? Dinten lebaran tapi katingali sedih. Kumaha teu sedih. Tadi pas namu asa kabobodo. Oh no. Kalengna biskuit, jerona ragina. Kalengna wafer, jerona keripik cau. Leuwih sedih deui, aya kue beneran tapi hese dibukana, teu nyaho mah masih dilakban. Asa baringung. Yen kue jang poe lebaran. Yen opor jang poe lebaran. Yen kupat jang poe lebaran. Di dalam poe lebaran kumpulna di tukang miam sok. Eta jang sadareun saloba-lobana. Mamang kunaon loba ngalamun? Hanas pamajikan geus ngagorengan raginang, geus ngajinan rempeyek, ngajinan keripik cau, sampai meuli nastar. Hari giliran lebaran cuman warea doang. Batur mah lebaran teh liburan teh healing healing, ari urang mah hulang hulang. Nya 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 nya. Yeay. Nya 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 nya. Batur maah liburan teh geus healing healing. Naha ari Mamang ngan saukur gulang-guling.